biasa terpandai sareng tim abdi sareng tim kuring dina cari anu katilu tapi terbacan di TikTok dia udah perkenalan heula kameramen ya teh Yoga sareng Habib sareng teh media oge pamit itu hayu atuh urang Bandungan kemudian ka Tasik kalian jaga liburan semua nggak tanya dina waktos ieu nya eta denawa anu bade nyana kuncung Semar Kalibrata teh sareng nyana pelayan jamus kalimus ada keluar di wewengkon bumina ieu Semar Bajrana ya nya eta anu bade kobegalan pati teh sareng Asnajina anu ngajak gelut kasih cepot teh kacarios eta denawa nya eta nepangan heula rerencanganana pikeun bade ngaduwikeun maksud anu mana bade ngadugikeun siasat sareng strategi kanggo nyana layang jamus kalimus ada teh sareng kuncung Semar Kalibrata teh dulur siapa be ada liur wah iya lain betul oh iya tunggang yang pada pintu bang tidak bang pintu batu pintu bang pada pintu bang batu pintu batu pintu ada yang gitu oh iya cepet budi ayah pikir jena oh dia teh kulan kusi pangnanya orang jisi abdi tadi dina waktu sia teh adi gede bangga oh iya ampun ngaturkeun semua pakabah kalau jualan gusi iya diterima joget naon maneh joget kurumuyan di mana ada jalur gitu si Om Niko si Om Husni Kang Acoy senang baktos ya kagawan senang kekangan yang pun gurunya semohon nada lamang senana ayo wajigena kurang gusi pada nurutan oh dia teh bisi pada nurutan di abdi digituan yuk
Ayo, boleh ngatur ke semua kata jual gusi. Kita lihat itu. Mangga. Ayo, ampun. Itu pagi dia orang kaya tu, boleh ayam pikir dia now. Lain, dia. Mana yang orang tadi goreng terpelut. Cara bisa, dia mesti cepot. Ay gitu, dah bisi iya mah. Barang lagi ay gelon teh oleh jeung menangnya. Bisi dina hiji waktu. Kuring keok alias eleh nya. Tah bisi mah kudu tetep di jalan tuh. Bisi naon gusi bisi di posisi jadi. Tambah film atuh guru. Jadi bisi nyokot pucung semana li berata teh aja. Bisi aing teh tapi doakeun di simpeuna. Nah aing gusi mani pesimis, lain pesimis belum. Ieu mah lantaran urang teh. Nyawasan ya eta kana naon parentah atau napi semua kapiwarangan nyata parentah ti maharaja. Aing gitu so baik. Turunkan perjuangan misi di waktu ia dawet eleh. Ya siaplah pokoknya. Ayo, ampun. Kalau dia kita tekan dulu mana yang dijidai syahang ada nanti. Ayo mana bulan gusi. Eta no buat aku si timbul. Cahal. Timbul ada nanti. Timbul. Ayo ada nama Heru. Heru. Nah, itu kata timbul. Wan Heru si timbul. Lagi kali aja. Ayo gusi lo agung. Jauh dia tengah mau kerain, oi. Ayo, jauh aing teh ieu teh mana? Ayo, ampun, aing mah kieu bejaga. Di sekolah SD aing mau jaga raga. Aing di taman kanak-kanak. Saha eta teh? Sumuun eta si Timur. Ayo, ampun. Oh, jika ada bobok. Ayo. Aja tak kering ke aduh mabok gitu dah. Tahu dia banyak mabok lawan, mabok minuman aja. Naon minum naon sih? Minum bajigur jadi sabrit. Dijikan mabok deh. Emang lu itu naon? Mabok pas saking ku bau aja. Dia aja macam cut ini. Perlu diinum. Usaha di nuna, apaan kumane? Ayo ampun, eta buuk dal mani keriting gitu aja. Syahik. Oh. Aing nyawa sia di keriting lain kasalon dia aja. Aing gitu naon? Aji kasalon teu mungkin sia bukan witi wana. Si eta kasalon. Aing gitu. Aing ya, paling sia mah eta make cangcut nenek ditopikeun. Nah, belum usia begitu. Coba tinggalin gue sia do dia anak boh. Buuk majing teu kajalan oge keriting sareng aya. Bos geus 17 Agustus kita berlaku. Sia mohon bulan Gusti aduh. Aturan kamu ya. Mohon aja. Kenging silat, kenging mangga emang gunaon air marciskeun itu bisi we teu beunang da pusiku masuk teu meunang ya naon ai mana sia nu disebut teu meunang ka maneh sia anjing bisa teu heula teh nya keluar ku sia naon bisa teu beunang ku si itu nya naon ai sia di popolatan aja kai aja ay mana eta teh senopati eta teh jadi sorry itu kan mau baturan aja bener kan gusti ada isi sekali itu babuk saya boy jual nah ulun dah kenging
abdi silat daun dek silat simuhun coba silat aja aduh ampun pak tuh pak naon sih tadi belaku mohon sih emang Aisyah yung juga tiba-tiba na kata inspirasina banyak tingali kucing dari kegiatan naon sih nih warna udah belum temenang lain gituan tuh bisa ya amazing yuk mangga ayo aturan lau bangga bukan pengabang naon sebab pengabang kalau selalu iya ditarik iya teh pada begal saya naon iya teh ya eta kuring teh ieu teh kok begalan pati jeung si cepot aya gitu kumaha sia ayeuna pek-pek jangka beran jeung hati-hati dia bisi dewek eleh pek panglawankeun kumaha naik kabeh ngerti ngerti sakitu nya ayeuna aing deuk dina waktu ieu aing deuk dipupuskeun eta sirah kasih aslinya mangga tuh kahatur bulan Gusti ieu sakitu ayo ampun ayo ayo mana na naonan lagu daun eta ka dieu barjing kayan mabuk itu era eta teh gitu-gitu teh dudungan lah sorry bro dah aing dari geus negak ayo ampun karakter si jeung melototan kumaha mun di gepek maneh bubuk saya teh cenah maneh nu botak teh bro sorry bro lah kumaha ayeuna urang saksian tuh kan urang kergelut urang nyumput di situ tuh ya gimana itu di situ urang bari jajan masuk ayolah traktir aingnya mau anjing iya traktir aing umur anjing paling di dodet aisyah ayo baiklah ayo iya duit sampai sadua orang jajan bakso 2 mangkok kan baiklah kurang nama lamun molototan mau kebukan itu kang bakso nanya kebukan lagu mana nah aing mah tong belum ngagebugan gara-gara oge hese ieu da keur mabok eta we na kucing hese aing teh tawak aing teh kucingna teh ngadon gigitakan bari jangi-jangikeun aing keur labuh teh belum eta kucing udah siap udah belum ayo urang kan itu urang ngalajuan kondisi iya mangga sakitu ya tapi itu ayo ampun urang lalajonya hayang lalajogan Gusti ya ampun Gusti malu dapat itu tunda lampah eta kacarios ieu astra jingga nya eta anu bade diajak ka begalan pati teh kudu nawa anu tadi nuju milarian ieu buta anu lumpat keluar di bumi teh ayo ya amananya euy goblok udah tayangan teh lu ayo mesti untuk pagar ya buuk nepi ka juga kitu ngaku nama juga si Ariel banyak Ariel kan juga ada lain si Ariel juga ada masjid ada masjid mah juga aing ayo ampun kamana atunya ayolah ampun ya teh aing mesti terus itu tak ada mah bapaknya waktu dicokot kira lu siaran banget kata orang hilak sih nanti orang Bekasi ini tidak hilak kata teh ayo ampun Gusti Nu Agung lagi dilagan anom ka mana atunya kuring dek
dulu tadi itu sebenarnya mah kuring terada sieun itu. Ya. Oh, tapi da kumaha tuh ngaranna ngabelai kolot mah da kudu eta teh. Cenah lamun urang nya ka kolot pangaran oge bakal nyaheun ka urang. Lamun urang ngalawan ka kolot ajeun Bandung, cenah teh pangaran oge bakal Bandung ka urang. Penting. Ngaran berkati kolot mah penting. Hampir aja berkati kolot jadi doa anu alus. Ya. Amin ya Rabbal alamin. Mata sok disarolehnya oga api sinyahan ka batur sing soleh lamun urang nyahan ka batur oge bakal nyaheun ka urang. Eta urang geus bagel terus anu mekalong ka urang lantaran hirup mah ulah aneh. Setiap jalan berkarasa pasti anu mikame. Mikame ada suara ngomong. Mikame wah, ayo ampun, kemana ya pengolah juragan anu, aduh, tereka susah gitu-nya. Namun ayam merempot, cetak itu tak ngomong ada, pot daun mana pot, itu malu, kepo, gitu jangan ada, tahu pun mau dibasuh, mau dibasuh sama kok. Aduh ampun, untuk dakar awalnya, ayah mamawan ya, aduh ampun, lucu nalu, ayah wae gila, aduh ampun, tahu belum, mana nyaho, seorang mendigel itu, yoi, balak bak. Ayo, aku salah menegede juragan Bima Agung, sebenarnya juragan Gatot Gajah Agung, apa yang kata mau nyanyi, mau nyanyi, aduh, sebegitu, balikin nyanyi nanti. Pangolah juragan anu mau nyanyi kil. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik deman. Pada hari Minggu ku turut ayah ke Garut, naik deman butut ditarik kuku daburut, duduk di samping pangku yang sedang cemerut, mengenali kuda syabari gagal kandu. Lagi malu. Ketiga seserian mah jadi kalapasan. Ampun, syabari gagal bujur. Kayak taktik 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 terus mati. Aduh, ampun kabayang bilana gitu tak sejulagan anu untung awal dia sia lamun aya bahaya aja dulu nya terus diomongin aduh ampun gusti nu agung mun aya aduh ayo menurut kabayang nyanyi jika kitu gede kut antep itu si goblok ngomongkan ai ngomongkan dewek ayo nah saya sarana saya suara juragan anu gimana ya paling nggak tahu di hayalan orang ya taktik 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 tuh kalau di sini lo tinggal di kena laut taktik taktik tuh halo agak iya pot tahun mana mau jangan aing gambar bujur sih aduh aku sih udah gitu pagi mahal kan bos. Ayo, coba pak bos ada di atas nanti tadi ku habis tegas bos dia. Anu tadi jajan masuk. Siapa jaga itu tuh si Oga itu. Oh siap. Pamit wae. Ayo aku tenang agak. Ayo aku gusti aduh kes. Ayo ampun. Semua ditegas. Isi mobil tidak tuh saya menuju air karena rapat tegas karena dapat naon di sini sumuhun di waktu itu bapak berada di kiwat kayak gitu keluar ya saya di waktu itu kan isi mobil saya menuju air mohon kumaha tuh dengan putra kenujantan sepuhnya sudah saya perlindungan kan oke tuh
Iya. Sabratana pun dina waktu eta Raden Gatot Kaca dongkap ti awang-awang nepi nepangan si Asnajiga. Iya. Jadi mana teh kena kasusah itu. Sumuhun kan iya. Cepot. Abdi kan hampura kaula lain mung mantuan dina mana dina waktu ini. Ai kitu kumaha kan iya. Anu ditinggali ku kaula mah eta anu datang ka di Senopati lain patihna jeung lain raja. Lamun rajana nganung hati habis sakara di sinar panukeun Gatot Kaca. Sumuhun kan baik lawan kumaha. Sumuhun jul mung nyaeta ieu teh kieu lawan teh mani agung kitu jul aya abdi mah da aduh ampun paralun teh sok sieun kumaha ona we abdi eleh meureun bapak dicanak jul. Tah kau lain mana diberi kesaktian. Aduh, kesaktian kumaha jul? Baik kumaha deh. Kau lah belajar mesti gede jeung heula kabar. Ai gitu, oh sekali ngepret eta buta bakal hancur masih pak itu bakal dipelai bakal becar ulun. Oh gitu, jul. Iya, tapi hampura pun. Ai gitu kumaha? Iya kan ilmu eta dengan sementara. Sementara itu, iya. Kayak hiji waktu lamun persoalan paling geus beres ari kitu eta ilmu bakal balik deui ka kau baik ayeuna ku kaula dijieupkeun ka mana oke itu sih ieu sareng katang tausanana kada kumaha ju tadi mane tadi hulu mane kada ari kitu oh tadi keun alim sini teueun Ay nagulat nga po ito di baladang tayo. Pwede. Mo bagong daing malay nugelo ato. Oh, suwon gan. Ore gan. Ay gitu kumahagan. Adi sila mo ni. Kung kaula dak gigiya tadi na waktu ieu. Oh gitu sih. Manga. Cici video tuh. Cici. Ieu Asnajiga ditawanya eta ku Raden Gatot Kaca. Nya eta janten gaduh kasaktian dina tenggeuleunana bakal mati sapertos Raden Gatot Kaca kagungan ilmu Braja Musti. Iya, terus awal suka kapolri. Aduh kan, kumaha kan, terus asup. Kayak kemarin kita berjuang di waktu ya, aduh. Nuhun agak sadaya-daya agak hapunten hatur nuhun pisan kan waya napot kalau tadi sama tuan di waktu ini sumala kan ai kitu azan kumaha iya kalau di waktu ieu teh awang-awang deui bisi aya serangan ti luhur nanti sumuhun kan ya sakitu buat ya hatur nuhun bagja pisan kan lajeng ieu Raden Gatot Kaca ngabola sateuing ngapung ka awang-awang dina waktu sae nyata saparatosna nawa ieu Asnajiga sokot kitu didoakeun ku kaula sing aya dina kajayaan bae sumuhun kan doana we ieu sakitu buat ieu kalau dak habis dina waktu ieu mangga kan iya ayo oga oke ayo jangan pilih saksi ya ku aing yang uji coba heula oh naon benyong lain eta naon dia aja kan anu oh sia masalah tapi mana wae maneh oh aduh geus jajan ngalakuasi lagu jajan kuasi batur keur jajan kuasi da itu sakalian bayar hutang urut naon urut mau senal capit kemarin teh senal kuring dengan sapeula paili oh anu hiji koneng anu hiji biru era bisa disebut gelo ya jaga teh monyong naon jelas dibawa kasaktian maknya kujulagan anu dia aduh aing kuring mah teu pamih kade eta kasaktian ulah di ieu wae di naon dipakai sembarangan, dipakai uji coba ka uji, ulah atuh Pak, bisi ke kumaha onam, hayo uji ngapain, dosa mereka, dosanya, moal atuh,
uji cobanya ada kasih ogawe. Wah. Wah, iya kan itu. Bener-bener ini buat wah. Monyong, naon ah? Ada saksi bisa nyokot dirinya. Ulah satengah-tengah, ulah amak-amak na omat ah. Monyong ah. Sakit heula aing geus ngalawan dewek geus ngalawan buta dina waktu ieu. Nu tadi teh. Dikebuk gitu. Ya sok aturannya. Ya, sok atunya monyong. Lanjut ieu Gatot Kaca lulumpatan budak Genawa anu tadi teh. Genawa tunggu aja baik. Kebuk begitu. Ayo dulu lah doakeunnya dulu teh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun. Alhamdulillah kan ya. Dina waktu ieu teh geuningan aduh nya ada pitulung mati mana we geuning cara jalan namanya. Anggar we dah hakikatna mah tugas ka Allah. Si Kang Cepot diberi kesaksian ku jalanan anu masing saksia oge nya. Sesalamina oge nya lumayan nu penting mah tiasa ngarekeun musuh laran. Laras. Ayo urang tonton atuh. Urang tingalinya. Amang majah. Kenal. Bade nyumput dina rumpun. Naon bili-bili kan kok hayu pati kata ya. Aduh ampun da bade ngawasitan teu tiasa amang mah. Ya. Udah mengbal di wasitan. Aduh ampun sakit heula jang ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pemirsa sakit heula. Tapang deui dina sari anu kaopat.